wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah alladzi farada alaina al-hajja wal umrata lillah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sholatan tuballighuna biha hajja balikal haram wa ziyarata habibika Muhammad alaihi afdhalus sholati wassalam fi sihhati wa afiyah wa salamati wa lufi wa bulughil maram wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sa'al qawli wa khutbati khalisan wa khalisan lillah sahihan fasihan balighan bayyinan nafi'an wa liman sami'ahu bi rahmatika ya arhamar rahimin amin amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil karim bismillahirrahmanirrahim wa atimmul hajja wal umrata lillah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al hujjatu wal ummaru wat tubuh inda'amuhu ajabahu wa inistaghfaruhu ghafarallah. Wa qala aidan al umratu ila umrati kafaratun lima bainahuma. Wa qala Ibnu Malik irfa mudhari'an idza jarradu min nasibin wa jasimin atasam. Ba'da salam ulama al-kiram, para kiai, para ajin, para ustaz, para sepuh, tokoh agama, wa tokoh masyarakat. Wabil khusus keluarga besar bersama Bapak Haji Sakali, Akhinal Kiram bersama Bun Lancik, dengan hujan Pak Guru Minadi Agung Tengkura Kana Ibu bersama Pak Kiai Haji Amas, Pak Besoknya Pak Haji Mengalega Hayu Anu kusimpul di rumah, oke tersana Akhinal Kiram Pak Haji Amas, oke Haji Asif sekali sadayana utami rupina hamba Allah umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama Umi Hajjah Siti Sa'adah, bersama Haji Aceh Munir, bersama Pak Haji Beji, bersama Pak Haji Nur Hajjah Nur Halimah, oke bersama Ibu Hajjah Atika anu insya Allah rubina ilahi enjing anu insya Allah rubina para pernah di dinten enjing jam 7 sejak ngambil SK langsung di Allah Subhanahu wa ta'ala. Sejak jantan kamu Allah Subhanahu wa ta'ala ngelangkungan ibadah umroh. Mudah-mudahan arajina anu memberi sebar sing janten tamu anu ridho Allah Subhanahu wa ta'ala, janten tamu anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala, janten tamu anu sae di payunan Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga arajina tiasa ngalaksanakeun ibadah umroh saku maha miskin sareng kedahna kalayan tiasa muli deui ngariung sareng sadayana, wabil khusus keluarga dehilah digagandelan ku Allah umrotan mabruratan makbulatan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Urang sadayana nu hadir kembal ngariung di ieu payuneun tamu Allah, mudah-mudahan sing kaberkahan. Imam An-Nawawi radhiyallahu anhu dina kitab Al-Idhah fi Manasikil Haji wal Umrah nyawurkeun hebatna tamu Allah anu haji atau nabi umroh
Ieu biasa maparinan gerbong barokah neng di hiji jalmi calon tamu Allah teh ka 40 jalmi. Ieu tamu Allah hadirin. Sanes tamu presiden, tamu Allah Subhanahu wa ta'ala. Kumargi tamu Allah hebatna eta tamu Allah, hiji tamu Allah maparinan gerbong barokah ka 40 jalmi. Ieu aya 5 Allahu akbar. Mudah-mudahan pada abdi nu pampayuna keberkahan mana. Aduh tapi mah sadana nu dieu tos teh jaminan keberkahan ieu utama ieu. Margi 5 kali 40. Subhanallah. Tamu Allah hadirin. Nah margina hadirin sabab sutadi kesadayana jalmi tiasa janten tamu Allah Subhanahu wa ta'ala. 1000 hiji hadirin. Kesadayana tiasa janten tamu Allah. Naon margina sabab dina haji sareng dina umroh mah. Ieu aya 2 hadirin. Anu kahiji aya sebagian nisab. Nu kadua syaratna eta sebagian nasib. Naon ya hartosna nisab teh hadirin gaduh ongkos kanggo angkat bakal jangan dikandung sehat jasmani sareng rohani aman di perjalanan ta eta nisab hadirin. Nu kaduana dina haji sareng dina umroh mah nasib. Non hartos nasib panggilan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak hebatna dina haji sareng dina umroh mah di antawis nisab sareng nasib teh justru anu paling kiat teh nasib. Panggilan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Maha Mulia mana hamba Allah nu pantas dan tamu anjeunna. Pak ieu nu sesat hadirin. Manawi kumargi anu paling kiat dina haji sareng dina umroh mah tamu Allah mah nasib. Manawi ulama ngaluarkeun kaidah kullu nasibin nisabun. Setiap jalma anu sumping nasib panggilan ti Allah maka nisabna nuturkeun. Kumaha carana kumaha Allah? Teu aya nu sesah di payunan Allah Subhanahu wa ta'ala. Beribados 2004 dia samios ka haji hadirin. Ujung-ujung dah arkos Pak. Dengan kasar mah dengan hujan. Kegiatan abdi sadinten malu barudak naos. Malu li barudak naos lungsur surga kamar jelek nyeun budak. Kitu we unggal dinten teh maka menang gelar dikira condong teh ustaz. Kuning akan ustaz. Kalau ustaz teh usaha para anak terus. Kada teh aya gawe Pak. Tapi justru aneh hadirin. Abdi biasa jangan tamu Allah justru dina kondisi seperti itu. Aneh tapi nyata. Tak ieu hebatna hadirin. Tamu Allah. 2015 kamari mios deui. Sami abdi teh kanu sisimpenan, teh kanu atos kitu we. Upami ku Allah memang dipanggil aturan jalmi teu aya Pak. Kan kedahna makan tenan ku ayeuna mah upami ayeuna tos ka haji sapertos ka haji amas kamari angkat. Ulah waka ngiring daftar deui can 10 tahun. Teu aya ka kubur makan tamu ieu angkat urang Cigonewang angkat deui teu aya ayeuna. Jadi tos angkat tahun kamari no 10 tahun deui no tiasa daftar deui teh daftar Pak. Mau tiasa ngabohong, lalu terus ayat datangnya, terus daftar teh ngantosan deui 10 tahun, jadi 20 tahun Pak. Payung janten tamu Allah di teh, eta aturan jalani Pak. Tapi lamun sumping nasib di Allah, panggilan di Allah teu aya eta Pak. Hebat mah ieu bisa umroh. Walaysa kullu nisabin nasibun. Jeung teu setiap jalma anu nisab sumping nasib ti Allah. Ta ieu hebatna haji sareng umroh teh. Jadi seueur artros bro di juru bro dipantok ngalayan dina imah awak sehat teh janten ukuran. Jalmi janten tamu Allah keuing panggilan ti Allah. Abdi dikira condong di blok pintu gaduh tatangi kamari lebaran namahan deui imah kabeuli deui namahan mobil tambahan deui
Ka haji mah encan dugi ka ayeuna ge. Umroh teh acan dugikeun ka ayeuna ge. Teu jadi ukuran hadirin seueur. Awak sehat janten ukuran jalmi dipanggil janten tamu Allah. Allah nu Maha Uninga. Saha anu pantes janten tamu anjeunna? Tak ieu hebatna haji sareng umroh. Abdi ngiring dina sabab dina waktos ieu. Anu namanya disebat calon tamu Allah. Lain ukur sumping nasib di Allah, tapi nisabna ge ternyata dibuktoskeun nyarangan ka tamu Allah Subhanahu wa taala. Tah ieu manawi hebat. Manawi saur Rasul dina hadis disebutkan al-hujjaju wal umaru waqdullah. Ari nu haji jeung umroh teh tamu Allah. Kumar di tamu Allah inda'u ajabahum. Mun aranjeunna ngadoa ka Allah langsung diijabah ku Allah. Manawi seueurkeun doa we. Sabab ieu tamu Allah nuju kenging jaminan naon rupi pamiungkeunna ka Allah diijabah langsung ku Allah. Tamu Allah. Jadi naon rupi kahoyongna teh nu disumpingna teh kudu disumpinganna teh ku Allah teh dicumponan we. Wa in istaghfaruhu ghafara lahum. Jeung lamun ieu tamu Allah nyuhungkeun pangampura ka Allah, langsung diampura ku Gusti Allah. Ieu teh sesah ka urang teh angkat mah. Hoyong ngadoa teh sesah. Urang nyuhungkeun ka Allah hoyong langsung diijabah teh sesah kamu urang nu di dieu mah. Anu teu janten tamu Allah mah. Tobat junggal jumpalik sesah Pak hoyong ditampi tobat urang. Sebab aya persyaratan tobat anu kedah dipenuhi. Tapi kanggo tamu Allah mah mun ngadoa diijabah ku Allah. Jeung lamun ayeuna anjeunna tobat ka Allah nyuhungkeun pangampura ka Allah langsung dihampura ku Gusti Allah. Ka ieu dua jaminan anu dipastikeun ka tamu Allah. Duyufur Rahman. Duyufur Rahman. Umagi ieu tamu Allah hadirin. Imam An-Nawawi radhiyallahu an dina kitab Al-Idhah fi Manasikil Haji wa Umrah anjeunna nitipkeun ulah heureuy sareng tamu Allah. Jeung ulah heureuy calon tamu Allah nu bade ngadeus janten tamu Allah. Imam An-Nawawi di dinya nyaurkeun aya 3 hal kedah diperhatoskeun ku calon tamu Allah. Anu bade janten tamu Gusti Nu Maha Suci ngadeus ka tanah suci. Ngalaksanakeun ibadah umroh atanapi ibadah haji supados umrohna umrotan mabruratan maqbulatan. Anu kahiji saur Imam An-Nawawi haita qoblal umroh. Titip aya hal-hal kedah diperhatoskeun ku calon tamu Allah sakde acan angkat janten tamu Allah. Ieu kedah diperhatoskeun. Lain ukur diperhatoskeun tapi kedah laras-laras dilaksanakeun. Upami ieu biasa insyaallah ngageuleung ka ditu anjeunna bakal janten tamu hiji nu meunang ridho Allah, dua sae dipayun Allah, katina dimulyakeun ku Gusti Allah. Kaduana wa kaifa indal umroh. Aya hal-hal nu kedah diperhatoskeun saat ngalaksanakeun ibadah umroh. Anu katiluna wa kaifa ba'dal umroh. Aya hal-hal nu kedah diperhatoskeun oleh-oleh naon kedah kacana ti ditu muli ibadah umroh sareng ibadah haji. Ieu 3 hal saur Imam An-Nawawi radhiyallahu anhu kedah laras-laras diperhatoskeun dilaksanakeun. Upami tiasa insyaallah eta si jami begitu mulih tina tamu Allah. Upami umroh dijamin umrohna umrotan mabruratan maqbulatan. Umroh anu mabrur sareng ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Upami haji hajina dijamin haji anu mabrur jeung anu makbul ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Aya naon hadirin sareng umrotan mabruratan makbulatan sareng hajan makbulan mabruron. Allahu akbar. Jalma anu ibadah umroh, jalma anu ibadah haji, upami eta hajina sareng umrohna mabruratan makbulatan mabruron makbulan. Sok sanaos ukur sakali ngalaksanakeun hajina, umrohna mun sakali ngalaksanakeun umrohna, tapi dijamin eta haji jeung umrohna bakal sanggup ngupus dosa saumur hirupeunana. Ieu hadirin. Manawi saur baginda Rasul nyaurkeun al hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illa jannah. Teu aya nu pantes payus
balasan pikeun jalmi anu haji sareng umrohna anu mabrur lintang di surga Allah Subhanahu wa taala. Naon margina sabab sok sanaosa kali ngalaksanakeun ibadah hajina mulih tina ibadah haji eta si jalma naon deui kasayana langsung nikah kaawonan dugi teu aya geujeung dugi kana ajal dijamin husnul khotimah. Pantes tuluy pantes payus balasanana lintang di surga Allah Subhanahu wa taala. Kasaha kajalmi jaminan Allah nu disangkakeun ku Allah katamu Allah anu mabrur sareng makbul. Anu kahiji hadirin sampai acan angka dina katerangan disaurkeun idas taqor azmuhu ba'da abid taubah. Calon tamu Gusti Nu Maha Suci nu bade ngadeus ka tanah suci ngalaksanakeun ibadah umroh atanapi haji wayahna sabda acan angka kedah laras tobat. Sok aya jalmi teh kieu abdi mah masalah dosa. Teu kuat gara angkat ka ditu teh hoyong tobat. Eta teh henteu aya lepat mah, ngan teu tepat. Naon margina? Da sabab tobat mah kedah di dieu kan. Malah ulah cobi-cobi urang nyana kokotor di dieu. Dicana ka ditu ngadeus ka Gusti Nu Maha Suci, sumping ka tanah suci nyana kokotor di dieu ulah cobi-cobi. Dina katerangan disaurkeun jalmi anu nyana kokotor dosa teh katobatan deulenya nya ka ditu janten tamu Allah nalika anjeunna nyaurkeun labbaik Allahumma labbaik Gusti abdi dongkap nyumpunan pangundang pangulun Gusti langsung diwaler ku Gusti Allah la labbaik wala sadaika kaula teu pernah ngundang anjeun rek naon sia datang ka dieu ditolak ku Allah. Saha jalmi anu angkat ngadeus ka tanah suci janten tamu Gusti Nu Maha Suci nyana kokotor ieu teu katobatan. Sanes akhirat di ditu teh Pak. Tapi gambaran akhirat aya Allahu Akbar. Naon rupi nu urang dipidang leuwih dieu teu katobatan. Ulah-ulah abdi nu alit aya di ditu Pak. Sanes akhirat ka ditu. Sanes akhirat. Tapi gambaran akhirat teh aya di ditu. Subhanallah Gusti Allah. Abdi waktu 2004 nios sendiri ayat TTT setiap bade tawaf bismillahi Allahu Akbar dut hitut tarik Pak gawat manehna 34 deui Pak abdas deui teras kadinya di bismillahi Allahu Akbar dut deui hitut lolong seran nangis teh pas abdi kadinya ada jamaah abdi di Cigonewa teh kunaon teh ajeungan ieu abdi aya naon ieu hiji abdi teh jengkel kesel kaduana isi nu batuna setiap abdi bade tawaf hitut wae teteh da teteh mah tamu Gusti Nu Maha Suci nuju kenging jaminan mun ngadoa diijabah mun tobat diampura mun digedengan Baitullah di Baitullah sok teteh tobat ka Allah ngambil ieu dosa anu ngaiksan kepada suhungkeun ka Allah tembongkeun da eta mah malik Pak langsung balik deui emut abdi naon abdi teh sok rasa muka lamun nuju di rorompoh ngariung bada Isa jeung Caroge jeung Putra sok kitu hareupeun salah teteh teu mah kusabab dosa naik jeung papada sanajan salah wayahna kedah disayangan heula dipilarian si anak sumping aya naon nya abdi bade ngeukeun ngapunten masa abdi sok kitu hareupeun kumaha ceuk salakina ngapus ya ini dieu mah kitu hitut Pak kacana ka ditu masalah. Aya di Jalan Soma Pak. Konveksi kan di Jalan Soma mah ajeungan eta mah ajeungan. Eta mah meureun rasa muka geuleuh bade angkat ka ditu teh umroh Pak. Dan pada amal, ai ka pada amal geus sontak semua kaum. Sia maneh wah gitu. Da rasa muka teh pada amal Pak. Talanyang ka ditu teh ai kanu lain mah apa nyuhunkeun hapunten. Eta pagawe teh direre. Nah, dari ditu teu pugu-pugu nu ngadeukeun nyalekan teu pugu-pugu anu nampilin wae aya. Nya sami anu ngemutan. Tobat teh ka Allah, geujelik teh da langsung ngagebrai dosa anjeunna ka pagawe. Teu pira Pak. Matak saur Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirruh hati-hati sareng dosa.
ulah nganggap sepele ka jalmi. Kadang kawis Allah nyimpen waliullah teh dina umumna jalmi. Nu dipikanya dipikajeul dikaing ridho Allah teh kadang kawis dina umumna jalmi nu ku urang teu karela. Pagawe naon hartosna dipayuneun anjeunna pagawe padahal Allah nyimpen ridho teh di dinya. Allah nyimpen benu teh ternyata dosa anu ngain ka dinya. Ulah nyepelekeun kana kasayang sabab bisa jadi perkara nu dianggap sepele ku urang justru Allah nyimpen ridho dina eta pada melang. Hati-hati sareng dosa, ulah nganggap sepele kana dosa. Kadang kawis Allah nyimpen benuna teh tina dosa nu ku urang teu dianggap dosa. Di dinya Allah si orang nyimpen benu teh. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah, nu kahiji tobat. Mana nu kedah ditobatan hadirin? Dua Pak. Kamu calon tamu Allah. Hiji dosa anu ngain sareng papada, sareng Allah. Kumaha anu nobatan dosa anu ngain sareng Allah? Ah, ieu mah enteng Pak. Mun bangga. Entengna asal sangahkeun ka Allah. Bangga syarat nih. Da Allah maha uninga karena dosa nu dipigawe ku urang, da urang ge unu poho karena dosa mah leres teh Pak. Aya nu emut aya nu hilap karena dosa teh aya. Bujang-bujang anu namanya tahun kamari 2 bulan ka tukang Pak, nuju alit teh kapan. Sok emut abdi nuju teh acan sakola, padahal teh acan janten mukalaf Pak. Ai bulan puasa kapan di Garut mah pun biang sok kadamel ieu opak jeung kolontong. Eta paling nikmat eta teh bagenyel Pak. Nu dipoe culang cileung comot teh keur dipoe teh camuyul ceuk pun biang ieu cenah ku hayam pada ku anakna. Padahal harita teh acan dicatat dosa abdi Pak. Tapi emut teh duit ka ieu. Komo Pak kamari-kamari teh nu hilang. Zaman umur saanu geus jadi mukalaf tara salat pasti inget Pak. Kira-kira ninggalkeun salat sabar kali pasti emut urang. Usung puasa urang tara puasa emut pasti lah. Emut pasti mulai nu hilang. Ta eta dosa nu ngain sareng Allah Pak. Sangu-sangakeun ka Allah. Allah Maha uninga kana dosa urang teh anu poho. Ngan banggana Pak dosa nu ngain sareng Allah mah anu ngain sareng kewajiban. Sapertos salat teh kewajiban Pak. Puasa teh kewajiban. Kewajiban mah mun teh teu dilaksanakeun janten hutang. Hutang ka jalmi wae kedah diberesan, komo hutang ka Allah mah kedah dihutangikeun. Naon margina? Sabab saur Imam An-Nawawi radhiyallahu an nyaurkeun jalmi nu bade janten tamu Gusti Nu Maha Suci kedah bersih tobat sapertos isti'dad dan lil maut, kedah bersih sapertos jalmi nu bade maut. Jadi kedah tobat sate acan maut. Jadi kaditu teh kedah sapertos nu bade maut, Pak. Wasiatullah minta dihampur. Wah, sesepan Pak. Ieu tamu Allah. Sanes seuleuh bade ngadeuheus ka Allah. Anu maot ge sami ngadeuheus ka Allah, Pak. Ya oge sami bade ngadeuheus ka Allah. Dina pada anu maot mangantunkeun dunya, ieu mangantunkeun daerah. Kedah bersih isti'dad dan lil maut, kedah bersihna teh sapertos jalmi nu bade maot. Bade angkat ka ditu teh. Kapan nu bade maot ulah nyana hutang Pak. Manawi baginda Rasul mah upami bade ngatepankeun anu maot, kapan Rasul lapunten mana keluargana ngaracung rupi ieu nu maot ieu gaduh hutang teh diwalar teh ku keluargana gaduh ya Rasul. Oh boga lamun kitu mah hampura kaula mah jadi nyolatankeun. Gusti Rasul niteuteungeun lain teuteungeun kaula mah ukur pangkat mang nyolatankeun salat manehna puasa tek-tek bengek ibadah anjeunna al-mait maglulun bidaini diborogod ku hutangna. Wayahna beresan hilang ke gerode kaula kakara ku kaula disolatkeun. Di urang ge osol. Upami ieu keluarga anu marung gaduh sametan mana keluargana tanggal waler dialihkeun ka keluargana si mait mah tos bersih we. Abot hutang teh kok. Habot utang teh sanes ageung sanes alit ka canak maut bahaya. Mana nu bahaya teh hiji hutang anu ngain ka Allah, kaduana hutang anu ngain sareng papada. Urang mah nu sok diemutan teh hutang ka papada jalmi unggul, ka Allah mah tara diemutan. Sami abotna teh. Sami hadirin. Manawi Kanjeng Rasul ngawasiatkeun iyyakum wadain fa innahu hamun fil lail wa madalatun finnar. Titip saur Kanjeng Rasul mun tiasa mah urang ulah wau jeung nu namina hutang. Naon margina sabab hutang bakal ngajantenkeun anjeun peuting hese sare beurang jadi buronan.
sok mangga lain gerak peureum mah nyileuk wae rek peureum kumaha mikiran isu naon mun nagih yakin datang kan beurang pugu-pugu bumi nu caket teh kagang eta ada muriling ka belah ditu pada ka warung boga hutang can dibayar jadi buronan era panggih sami kedah nama ka Allah ge izin ku Allah aya hutang ka jalmi mah izin dulu bersangkutan aya hutang ka Allah mah kedah izin ku Allah kumargi kitu hadirin mun baheula-baheula kantos ngantunkeun salat wayahna sateacan angkat ka ditu sajamina ti tobat teh kedah bari dibayar heula hutang. Teu tiasa bebas, Pak. Jadi upami tos salat teh cengkat deui we, Pak. Salat deui. Bahkan hebatna mayar hutang mah Pak dugikeun ka dina waktu asar teh haram salat, Pak. Pada subuh teh haram sholat. Jangan anu mayar hutang mah kudu kedah hadirin. Malah ulah wakang ngemutan qobliyah jeung ba'diyah. Sunat rawatib nu boga hutang mah bayar heula hutang. Ulah mayunkeun sunat ngaturkeun wajib sabab mayar hutang mah wajib. Kantun usolli fardhu dhuhri arba'a rakaati mustaqbilal qiblati kodoan kantun kitu we. Cengkat deui kodoan cengkat deui pantenan engke di ditu kan terus berjamaah lohor teh jeung asar teh Pak cengkat deui we urang niat ngodoan bisi anu kabubur kaon terus ka kandung atarapi urang teu sampurna salatna mangga teu sawios-wios eta janten niat deui tapi deui niat kodoan kitu niat kodoan upami saum setiap Senin Kamis teh niatannya ngodo gitu janten parguna kalakon sunat ka tampa hutang kabayar ka utamian Senin Kamis ge kacanak gitu kanggo jalmi nu gaduh sametan saum mangga kantun nawe tu sama godin mi yaumil khamisi kodoan gitu niat abi saum dina dinten Kamis kodo gitu mayar hutang gitu eta ieu sametan hadir sametan salat sametan saum anu ngaid sareng Allah kaduana hadirin kedah ditobatan teh dosa anu ngaid sareng papada tah ieu abot Pak naon margina abot sabab dosa anu ngaid sareng papada mah sanajan urang tobat ka Allah bijil cisoca getih teh acan bakal ditampi ku Allah sarta acan urang diberesan heula jeung nu bersangkutanana matak dina hadis Rasul iyyakum wal ghibah omat saur Rasul ulah wau anjeun jeung nu namina ngupat nyarioskeun batur bari jeung bener nu dicarioskeun teh eta ngupat namina lamun henteu fitnah naon margina fa innahu syarrun minaj jani sabab nyarioskeun batur ngupat teh dosana langkung abot daripada zina lacur ibu bahkan langkung abot daripada mabok atau nabi narkoba naon margina hadirin nyarioskeun nu sanes ngupat dosana langkung abot daripada zina daripada ayeuna mabok sabab lamun urang gaduh dosa zina kantos zina tobat teh ka Allah asal laras tobat langsung ditampi ku Allah tapi kantos nyarioskeun anu sanes mah urang tobat ka Allah moal bakal ditampi sateacan disumping anu dicaritakeun ku urang bebeja jeung minta dihampura tah ieu abotna teh Pak dosa nu ngain sareng papada mah neme nyarioskeun komo kungsi nganyerikeun mah kungsi ngadolim jeung sajabana ieu mah kedah we mana nu kedah dibuat tobatan dosa anu ngaid sareng papada nu diwasiatkeun ku Imam An-Nawawi radhiyallahu anhu sakti acan angkat dan tentang Gusti Nu Maha Suci anu kahiji aya jatahida fi irdai walidayhi dosa anu ngaid ka indung bapa omat ulah cobi-cobi ngageuleuyeun ka ditu janten tamu Gusti Nu Maha Suci angkat katana suci ngalaksanakeun haji atau napi umroh lamun urang gaduh pakuan pakaian jeung indung bapa Allahu Akbar nalika eta si jalmi sumping labbaik Allahumma labbaik Gusti abdi dongkap nyumpunan pangundang pangulang Gusti diwaran langsung ku Allah la labbaika wala sadaika kaula teu pernah ngondang anjeun rek naon datang ka dieu sabab kunci itu Allah aya di indung bapa mata tercekap dina Al-Qur'an setiap parentah anu diparentahkeun ku Allah kedah ibadah ka Allah haji umroh teh ibadah Pak ternyata eta ayat pasti dituturkeun kedah hade ka indung bapa wa'budullah wala tusyriku wa bil walidaini ihsana kudu ibadah anjeun ngumpul ka Allah ulah rek cobi-cobi anjeun ngamusyrikeun ka Allah
cekap henteu kedah hade ka indung bapa. Bahkan eta ayat di tafsiran ku Rasul dina hadis anna rajula idza sholat, demi Allah Rasul sumpah ngabuktioskeun hebatna indung bapa kamu. Di mana-mana ya hiji jalmi ngalaksanakeun sholat, haji, umroh, sakumaha teh khusus sholatna, tapi lamun beres sholat eta si jalmi teu ngadoakeun ka indung bapana, Allah moal nampi kana sholatna. Sehingga kudu ngadoakeun heula ka indung bapana. Nya sholatna ditampi ku Gusti Allah. Hartosna eta hadis teu cekap urang jungkal-jumpalik sae ka Allah, lamun urang teu sae ka indung bapa. Bahkan setiap ayat anu parentah dina eta ayat kedah syukur karena sadayana nikmat nu dipasikeun ku Allah, pasti eta ayat dituturkeun kedah syukur ka indung bapa. Anishkurli wali walidayya. Kudu syukur aranjeun kana nikmat nu dipasikeun ku kami. Cekap henteu kudu syukur ka indung bapa. Bahkan eta ayat di tafsiran ku Rasul dina hadis. Man syakarulillah walam yaskur li walidayhi lam yaqbalullahu syukran. Saha jalma nu nemongkeun syukur ka Allah, haji teh syukur, umroh teh syukur, salat teh syukur, sakumaha teh syukurna eta si jalma. Tapi lamun eta si jalma teu syukur ka indung bapana, Allah marek nampi kana sadaya syukurna. Sehingga kedah nganuhunkeun heula ka indung bapana, neme syukurna ditampi ku Gusti Allah. Mata di urang mah tos biasa alhamdulillah. Setiap aya acara syukuran sapertos dia nu gaduh maksad, pasti sok dikawitan ku tawasulan. Naon eusi tawasulan tadi? Ku kersana mangajengan eusina dilebetna ihsan. Naon hartosna ihsan? Nyieun heula kahadean ka indung bapana ieu gaduh maksad. Kaluhun nu gaduh maksad. Sabab moal aya ieu gaduh maksad. Lugikeun ka berkah. Tiasa kieu ieu teh. Dua hadirin, hiji Allah, dua indung bapa. Mata teu cekap urang sae jumpali ka Allah lamun urang teu sae ka indung bapa. Allahu Akbar subhanallah. Hebatna indung bapa ngemutkeun urang sadayana hadirin kan hiji kisah nyata. Di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aya hiji sahabat baginda Rasul, Pak. Dipikanya dipikadeun dipikadeun ku Kangjeng Rasul, taat patuh satia ka Kangjeng Rasul. Ibadahna demi Allah moal aya zaman kiwari model anjeunna. Namina ge sahabat baginda Rasul. Saya jenengan sahabat-sahabat Alqomah Pak radhiyallahu anhu. Anjeunna ahli Quran, anjeunna ahli hadis, dugikeun kana sejarah dikenal Alqomah ar-rawi, Alqomah perawi hadis. Hiji waktos geletuk teu damang repot, bojona reuwas nuhungkeun baginda Rasul ngalayan, begitu ngadamu sahabat kesayanganna teu damang. Baginda Rasul, sahabat Bilal sareng sahabat anu sanes ngaburutak sumping ngalayan, begitu aya di penu sahabat Alqomah, hareunyan baginda Rasul sabab ningal kondisi sahabat Alqomah parantos walas, repot. Lajeng diragap ku Kangjeng Rasul sampai anak bergebeg sabab sampai anak getos tiis. Lajeng diragap ku Kangjeng Rasul panangan bergebeg Kangjeng Rasul sabab panangan getos tiis. Si horing mana horing hadirin upami urang milari nu teu damang hoyong terang lami keneh sakedap deui. Carana nurutan Rasul hiji ragap sampean. Upami sampean tos teu ayaan ulah dikantunkeun. Kaduana raga panangan, komo lawan panangan geus teu ayaan mah tos omak lakinu mautaun qoblaan. Omak ulah petot-petot palkin teras hadirin. Naon margina kedah ulah petot-petot ditalkin sabab nalika jalmi nuju sakaratil maut setan anu ngagodana sanes siji tapi 40. Sabab kesempatan setan jilakakeun hamba Allah umat baginda Rasul teh terakhirna teh nalika sakaratil maut. Kaduana Sahih Imam Hasan Al-Bisri nyaurkeun, ternyata malaikat Ijroil nyabut nyawa urang teh pangalangkungan 4 tahap. Tahapan kahiji ruh dicabut tina pori-pori sampean, ngalangkungan jemari-jemari sampean. Berat. Allahu Akbar. Daya para ahli dugikeun ka detik ieu anu tiasa neliti di mana ruh ayana, nu jelas mangga hiji jeung awak urang. Dirabut, Pak. Berat. Allahu Akbar. Maka tinggal dugikeun sapertos getih hubungan ditungtung teman. Kaduana ruh dicabut tina pori-pori panangan, ngalangkungan jemari-jemari panangan. Berat. Ragap Pak, kantun di mana tinggal hadir. Ampul-ampulan dina patuangan jiga ayo arai bedul dina jero beuteungna. Mutah. Ruh dicabut tina pori-pori ka tempol. Berat. Liren kantun di mana? Naik ka luhur Pak.
Matak nutos biasa matos kuningan begitu we Allahu da katinggal tuh Pak lepasna teh. Ruh dicabut tina pori lak-lakan. Tak tos tutupkeun atos nutup. Bahasana ge sakaro Pak. Sanes kusin ageng upami sin ageng mas sakaro syukur, ieu mas sakaro mabok. Sakaratil maut hartosna mabokna maut. Naon margina hadirin ini maksudkeun kana mabok tinggal anu mabok ku bapak. Ku alkohol tanya ka kalian ngajauh ka kidul. Teu nyambung. Naon margina sadar teu sadar. Naon benten aja nuju sakaratil maut. So bingung narosna. Samar pola. Naon margina sabab nuju mengalami hiji proses hebat dahsyat. Naon kasumpingan malaikat Ijroil alaihissalam. Pak, bujeng-bujeng pangkat urang. Baginda Rasul bagi ngurunyung malaikat Ijroil teh ngorolok ke sang ageng ke sang alit Pak. Bari jeung diriung ku malaikat Jibril. Bojona putra para sahabat kempel didinya begitu ngurunyung malaikat Ijroil mah ngorolok ke sang ageng ke sang alit. Kaduana nuju mengalami proses hebat dahsyat dicabut tuh tina salira hebat. Waktu baginda Rasul di Isra dimirajkeun ku Allah ditepangkeun sareng Nabi Idris alaihissalam. Saur Nabi Idris Muhammad bejakeun ku anjeun ka umat anjeun 200.000 tahun kaula dicabut ruh ku malaikat Ijroil, tapi masih keneh karasa linu tilas dikaluarkeunana. Dina kitab Al-Majmu' ala Arba'i Rasail baginda Rasul ngajelaskeun ayat 3 siksa sakaratil maut pangentengna. Naon margina pangentengna sabab ieu sakaratil maut dipasikeun ku Allah ka jalma nu getol ibadah. Tara ngantunkeun salat ngan sok lalawara. Lalawara teh hadirin dina tafsir Ibnu Katsir ayat 3 Pak. Anu kahiji yuakhiruna al-awqat sok ngahaja ngahir-ngahir waktu salat. Ngahaja Pak. Salat mah teu aya alasan diengke-engke. Ukur hiji kengingna salat diengkekeun mah lamun dipake ngaos. Salian ti ngaji mah teu beunang. Matak di pasar geus mengajengannya. Kadang kali salat isya teh jam 12 peuting geus beres ngaji we. Ngaos teh beung we dugikeun ka jam 2 siang, jam 2 ka salat berjamaah lohor. Kenging naon margina sabab elatna langkung kiat daripada salat ngaji. Sabab saur Rasul dina hadis thalabul ilmi afdalu indallah minas salat wasiyam wazakat wal hajj wal jihad fi sabilillah. Ari ngaos langkung utami dipaeun Allah daripada salat, puasa, zakat, haji, umroh, jihad di jalan Allah. Kawan ku ngaosna. Bahkan dina hadis disaurkeun thalabul ilmi ruknun min arkanil Islam. Nyumpli kana ilmu teh ngaos teh Pak, ieu teh rukun teh tihang tina pirang-pirang rukun Islam. Jadi rukun Islam teh 5 Pak. Aya tihangna deui ilmu. Naon margina sabab penjabaran rukun Islam ieu sadayana kedah ditumpakan ku ilmu. Matak bahasa Kiai mah jero ibadah mah dina daekna bari jeung bener teu make ilmu mah ditampik ku Allah. Pali dituna teu sah. Kapan bener? Lain bener ai teu nganggo ilmu mah menerang. Jadi ibadah mah kada bener we nganggo ilmu. Matak saur Rasul ibadatul jahil lam yuqbal ibadahna jalma nu teu make ilmu mah amal ditampik ku Gusti Allah. Matak setiap urang bade salat aya ilmuna, bade umroh aya manasikna. Kedah we eta teh wajib hukumna, teu tiasa diwakilan. Margi nu ngajadikeun sah jeung teuna umroh urang teh salah saeusna ilmu. Sarjan eta mah teu kenging Pak. Kaduana hadirin sebatkeun ngalaworakeun kana salat teh yudayyi'una salat. Sok ngagampangkeun kana salat. Hartosna nuju salat teu sadar dirina nuju salat Ibu. Kadang kali nuju salat nepikeun ka poho nu dibaca. Aya nu parah poho rokaan. Osok Ibu kitu. Asli teh tara Ibu mah. Ibu nu sok poho rokaan, poho nu dibaca teh 2 teh nuju salat teh. Hiji husut teuing, 2 mulaun teuing. Ta eta Ibu. Katiluna dinarun indahum min salatihim. Eta si jalma sok memandang setiap dunia lebih penting daripada salat. Jadi gogodana. Mun tukang dagang da waktu salat mah ngadadakan neuteun. Bereskeun heula ngaladangan salat mah engke tak kitu. Ibu nuju istri ka Allahu Akbar cek ibu bereskeun heula istrikaan salat mah engke. Berarti urang memandang dunia nomor 1, salat nomor 2.
Katiluna yattabi'una syahawat kaopatna. Lamun jalmi salat model kitu Pak, atos teh pasti akibat buah tina salat teh STMJ yattabi'una syahawat. Salat jalan terus, maksiat jalan terus. Manawi dina hadis Rasul, man lam tanhahu salatuhu anil fahsai wal munkar lam yajra minallahi illa budan. Saha jalma anu getol ngalaksanakeun salat tara ngantunkeun, tapi aneh buah tina salatna teh teu sanggup ngajagah dirina tina fahsya jeung munkar. STMJ salat jalan terus, maksiat jalan terus, maka ku salatna eta si jalma lain nyaketkeun ka Allah, ku salatna justru beuki ngajauhkeun dirina ka Allah. Naon margina? Ternyata salat urang teh aya hubungan sareng akhlak urang. Imam Abi Al-Qatadah radhiyallahu anhu nyaurkeun alaikum bisolat fa inna khuluqul mu'min, wajib urang ngajaga ngaraksa salat cing sae sabab salat anu sae teh tiasa ngalahirkeun akhlak nu sae. Jadi sauri Imam Abi Al-Qatadah malah urang hoyong terang ningal akhlak jalmi tingali we salatna. Mun salatna kakak dileuweung tinju talina, salatna cungkang cingkeung pasti di luar salat dia bakal juga kunyuk kalakuanana. Moal teuing akhlak urang teh jeung salat Pak. Sabab eusi salat, eusi umroh, eusi haji, ieu teh sadana ngabentuk akhlak. Ngabentuk akhlak. Ta ibu anu sok lalawara salat teh kitu maksudna mah. Ta ieu jalmi anu sok salat mun sok lalawara nalika sakaratil maut Pak bakal dipaparina tilu siksa. Ieu teh pangentengna Pak. Naon margina dilebetkeun pangentengna sabab dipasikeun ka jalma nu getol ibadah. Tara ngantunkeun salat ngan sok lalawara. Hiji Pak aya mutadalilan Allah baris mapadean rasa nyeri ka eta si jalma nalika dicabut ruhna. Tumaros bagina Rasul ka malaikat Jibril, kumaha gambaran nyerina ya Jibril? Diwalar ku malaikat Jibril 3000 tikeun jalma nu digorok ku bedog. Ulah heureuy hadirin sareng sakaratil maut. Bapak abdi ibu muli di dieu canak pesok yekeun kana beureung. Au 3000 kali au. Ieu pangentengna Pak. Kaduana aya muta'atsyanan. Allah baris mapadenan rasa haus ka eta si jalma nalika dicabut ruh. Katiluna aya mutajaian. Allah baris mapadenan rasa lapar ka eta si jalma nalika dicabut ruhna. Tumaros baginda Rasul, kumaha gambaran haus jeung laparna ya Jibril? Law suqiya biharad dunya marawiya ya Muhammad. Mun teh mah aya cai nu aya di lautan, mangga bayangkeun seueurna cai di lautan. Tuangan rejat terus di alam dunia dilebetkeun kana tikoro lebet kana lebet patuangan maksud nyicalkeun haus jeung laparna marawiya demi Allah moal sanggup nyicalkeun haus jeung lapar sabab sanes haus lapar biasa model urang ayeuna ieu tapi haus lapar sakaratil maut jadi Pak baginda Rasul ku aja terus ditarik teh kapan ngajengak Pak tak kitu aya baginda Rasul kieu ijro ieu sore nyeri sakaratil maut teh nya Muhammad. Teu naon asal dikeun ka kaula kabeh umat kaula bebaskeun ku anjeun. Urang deui Pak. Nu dipikaimut ku anjeunna mah. Siap Muhammad can ijro ieu tret gilar aya naon sareng malaikat Jibril. Ummati urang nu dipika berat teh. Aya naon jeung umat anjeun Muhammad atuh Jibril kumaha carana sangkan kabeh umat kaula asup kana surga. Kaula teu sirkat deui itu aya umat kaula ngabujubar kana neraka. Hayang kabeh asup kana surga. Kumaha carana atuh Jibril? Urang teu aya pangambenalan baginda Rasul anu teu ngait jeung urang. Sadayana pada melana pasti ngait sareng urang. Ngabuktoskeun nya anjeunna anjeunna ka urang. Usul kurban anjeunna mah tara hiji nya anak lomba teh 2. Nah, 2 baginda Rasul kanggo saha? Ieu nu hiji jang kaula. Ari nu hiji deui kanggo saha? Umat kaula. Urang sok hilap maka Rasul hari. Ayeuna mah teu pernah hilap ka urang. Nah, ceuk kieu nyerina ijro sakat nya Muhammad. Bae asal didikeun ka kaula umat kaula mah bebaskeun ijro. Urang deui. Matak punten hadirin dina kitab Daqaiqul Ahbar disalurkeun. Teu aya nu paling dipikasieun ku nu geus maot Pak dicabut ruh iwatix nu sok ngamandian. Jadi lamun Bapa naroskeun sanu dipikasieun ku mayit nu sok ngamandian. Dina eta hadis disaurkeun lamun rentang-rentang bade ngibakan ngajerit Pak mayit teh Pak. Jeritan eta si mayit ngadangu sakabeh makhluk Allah kecuali 2 illa sakolain jin jeung manusia. Namun margina urang teu dipasihan ngadangu sabab urang ngadangu bakal lumpat.
Begitu rentang-rentang anu bade dibakan teh wallahi ya gosal demi Allah anu deuk kamanian kaula omat anjeun ulah rek tarik ting muka baju kaula sabab awak kaula nyeri linu rujak saawak-awak tilas dicabut mata nu ngartos mah pak teu heureuy kan geus maot lamun geus rada heuras teh teu wantun dipaksa gunting teh keng dipaksa dikitukeun nyerieun nalika nu bade ngibakan Pak muka cincin wallahi ya gosal demi Allah nu ngamanian kaula omat anjeun ulah tarik tin muka cincin kaula sabab awak kaula nyeri linu rujak saawak-awak tilas dicabut mata kalau urang mayunan nu teu damang tos katinggal wales mah Pak bila anu diange dina angeanana Pak cincin itu ya dua cabutan ulah dicabut geus maot nalika nu bade ngimbakan nyampeun cai wallahi ya gosal demi Allah nu ngamanian kaula parios deui caina bilihan teuing bilih tiis teuing sabab awak kaula nyeri linu hujan saawak-awak tilas dicabut teu sanggup nampi cai nu tiis teuing batak ngibakan main mah sanes diruru bersihna teh ku berbagai macam jenis cai di lembur mah cai honye cai sapu jadi bersihna teh ku cai anu tiasa nyeuseutkeun kitu ngurageun kana kokotor teh keng diruru kitu Pak nalika nu bade ngibakan ngangkat teko gayu mata ngibakan main teh cekak punya lira kana mantuan eta si maet ngajerit wallahi ya gosal demi Allah anu deuk kamanian kaula omat anjeun ulah luhur teh ngangkat tekona sabab beuki luhur teko diangkat beuki tarik notogna cai kana awak kaula demi Allah awak kaula rinu jan awak tilas dicabut teu sanggup narima totogan cai anu tarik mata ngibakan mait mah geus dikuculkeun teh langsung kana salira mait sok langsung ditampian gunung ngibakan wah kitu aya hadisna si oreng teh Pak teu sagawaya si oreng untuk harus maot manaot we teu kudu di itu ieu ruang we teu dialungkeun ka susukan Allahu Akbar eta main Pak samalaya disebutkeun kitab Ar-Ruh oh subhanallah ngabahas bahasa main Allahu Akbar hadirin nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala engal diragam ku Kangjeng Rasul sampeanana Pak mana punten hadirin Kangjeng Rasul Pak bab sakaratul maut mah dugikeun ka ngaluarkeun doa Pak ieu doa teh ti anjeunna Pak diamalkeun ku anjeunna Allahumma hawwin alaina sunnatan li su'ali tahwini sakaratil mauti rakaataini lillahi ta'ala salat teh doa jadi ngadoa ka Allah ngalangkungan salat ya Allah niat abdi salat supaya dina waktosna engke abdi digampilkeun waktu sakaratil maut rakaataini lillahi ta'ala Allahu akbar rakaat kahiji kadua kul jasar kulhu beres salam maos doa Allahumma hawwin alaina sakaratil maut Pak itu teh kan model tetepan gitu teh kudu kita kudu ngaosna di luhur mah bagi aya beunteuna hadirin sareng ngaos teh ari urang mah disebatkeun urang teh ieu sok ariung ngurus tarulan kawasulan parabaan muludan urang mah ngaos teh Fatihana beng ka luhur mangga tinggal di pasantren mun fikih tina sapina heula terus kana takrib terus kana minhaj terus kana fardu terus gitu tah santri teh geus kelas tinggi namanya diwawuhkeun kana kitab-kitab anu madahib Bidayatul Mujtahid, Ibanatul Ahkam gitu mata nu di pasantren mah para careka naon margina ka aji kabehanan nanu manehna kiat geblek gitu tah tak pikir ieu kanu sanes wawu tah ari nu beda jeung urang mah cara ngaos teh ti luhur heula Quran hadis kitu ananan mata kurang juga eleh ngaji teh da manehna sok terus di Quran mana Quranna mana hadisna gitu terus disaut teh barudak hadisna dibacakeun sahih dhaif tapi manehna teu wawuh ka madhab nu opat padahal nu pang saena ngariwayatkeun hadis teh Imam Al-Bukhari bilih teh acan terang Imam Al-Bukhari teh muridna Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu patah kamu urang mah lamun dina bab naon terus aya Imam Asy-Syafi'i Imam Hanafi beres masalah atos manehna mah teu wawuheun sabab teu diaji kitab-kitab aranjeunna sabab ngajina ti luhur mata kamari aya nu bali nu kondang bae budak ngora dionang mahal mayarna teh
Dan lain harus ke jamaah. Ustaz, jadi gimana hukumnya? Saya ini karena usaha dari musik, bagaimana hukumnya? Jawabannya teh nyambung Pak, tapi ngaos nate. Dalam Quran itu yang diharamkan itu babi itu dagingnya. Jadi buntutnya mah huluna halal.